Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah mitra-mitra kaum dangu sadayana urang masih kena tiasa tepang dangu deui tiasa sesarengan deui soksana sumung di jomantara ngalangkungan channel Sisma Bakekok. Alhamdulillah dina dinten ayeuna urang neras kedihan cadongeng anu katunda dina dinten kamari jejerna ilmu buhun karya Aukok dina dinten ayeuna teh bagian anu kadua. Mudah-mudahan kau ini ya secara dongeng sunnah teh sehingga jantan ke pang diperkalbu pengabaran mana hiburan kau ngomit ramit rasa daya na di mana waya ya na di suklak na di sikluk na di sami sami mika cinta tur mika rasa kana seni budaya Sunda di tangan tangan memulai seni orang seni tradisional Sunda. Mitra sepeda setuju yang kolong dengan waktu semangat orang kita jenggen waya dongeng sunnah teh wilu jenggen angukin wilu jeng mancu di napena sewang sewangan rumah. Para mitra kaum dangu sadayana. Duma kalakai anu paadu hareupan jeung hiji jawara anu ngaranna Ki Birawa. Hiji pupuhu ti paguron jadi bohot anu teh jadi bodas. Anu mana Ki Birawa anu disebutkeun jalma anu jago. Jawara anu geus kasohor ka mana-mana ngaran anu jadi pupuhu paguron jadi bodas. Ki Birawa harita nu neuteup seukeut bari ngawatak ajianana. Ajian pamungkas. Harita Ki Birawa yakin yen jalma nu nangtung di hareupeunana. Hiji pamuda nu ririakan buukna katebak ku angin. Nu nangtung janteng. Yakin kuajian pamungkas diri na yen anu ngaran Duma Kalakai moal bisa kukumaha. Duma Kalakai jadu mungku karam dempak aing kudu eleh ku jalma-jalma anjar pinangih komo Malaysia jadi kanyaokeun asa usulna ti mana deuleun ujug-ujug ngancurkeun ngacak-ngacak kampung aing. Dengekeun Duma Kalakai. Ula Ki Birawa nu can pernah lagrag di medan perang euy. Tapi ayeuna papanggih jeung ilaing, jelas. Ngarasa bunga dewek euy. Teu disangka ilaing Duma Kalakai ngabogaan ilmu buhun anu kacida pisan hebatna. Tapi aing Ki Birawa ayeuna nu bakal nyabut nyawa ilaing dina leun dewek euy. Kula Duma Kalakai datang di leuweung tias nu tangtu boga niat nu utama. Moa misi anu bakal kahar kula Duma Kalakai anu tangtu moal mundur sasi moal ngejat satunya yang beas. Hei anjin Birawa kula siap narima anu naon ku anjeun geus disiap bikin ngarah kana awak kula. Alah kurang ajar sia make jeung nangtang-nangtang ka aing sagala rupa rasakeun yeuh harita leungeun Ki Birawa anu ngageter hebat nakranan katingali leungeun anu tadina leungeun biasa manusia. Leungeun Ki Birawa anu robah lir ibarat seuneu anu ngagegebur dina pelebah curug-curug manehanana.
Anu nandakeun Ki Birawa anu ngaluarkeun ajian anu kecir pisan hebat. Duma kalakai anu nangtung mancuh tapi tetep waspada dina segala rupana, waspada permana tinggal. Duma kalakai anu ngawatak ajianana pikeun nadah segala kemungkinan ajian ti Ki Birawa. Duma kalakai anu nangtung mancuh katingali lalaunanana sukuna harita nyeblok nepi kana mumuncangan cacakan eta taneuh teh dibarengan ku cadas segala rupa nu aya di dinya. Atuh sakabeh nu aya di dinya ngarasa heran, ngarasa bingung sebab duma kalakai katingali nu buukna ririaban anger katebak ku angin, katingali oge sukuna nepi kana nyeblok nepi kana mumuncangan sigah dina hujan atawa dina leutak wae. Ki Birawa oge dina hatena ngarasa kaget, urang ajar tetela si Duma kalakai teh lain jalma sambarangan tapi ku ajian ieu can aya hiji jago nu bisa mampu ngalawan ajian ieu. Duma kalakai rasakeun ajian ieu. Curilat harita Ki Birawa harita ngacurilatkeun awakna teka gempurkeun ajianana anu mana leungeuna harita geus katingali lir ibarat seuneu anu ngabebela lamun teh mah keuna kana awak bakal tutung. Lamun kena kana tatangkalan geus pasti bakal ajur sapada harita. Sedengkeun Duma kalakai harita teu ngomong sakmaek oge, neuteup seukeut ku teteupan anu mantak ngageterkeun jantung, teteupan anu pinuh ku silalatu. Ki Birawa harita anu ngolebat ngarah kana pelebah dadana Duma kalakai anu keur nangtung mancuh dina tangtunganna. Rang harita datang, Duma kalakai anu teu ngobahkeun awakna saeutik oge. Temunur sasiku tengejat satu yang beas. Harita nadah kana naon anu geus di serangkeun ku Ki Birawa ka dirina. Teu bisa dihindarkeun harita dua serangan atanapi dua bantrokan kakuatan anu memang ngagunakeun ajian masing-masingna bantrok harita ngaliwatan leungeun anu geus di eusi ku tenaga ciro masing-masingna. Hiu geleger katingali harita aya haseup anu mumul ka luhur. Anu harta hasib teh warnana hideung jeung ting buricakna seuneu anu kaluar tina pelebah leungeun. Dua kali bantrokan dua kali ting geleger seor angin harita anu nyeor nebarkeun hawa panas anu kaluar tina leungeun Duma kalakai. Ki Birawa harita bareng bantrok kekuatan harita langsung munur ka tukang meunang sabar lengkah aya kana 5 lengkahna nandakeun kekuatan Duma kalakai luar biasa. Teu bisa ditembus, teu bisa dielehkeun ku Ki Birawa. Birawa harita munur ka tukang, lai rasa dina biwirna Ki Birawa anu ngaluarkeun getih ngalai ngaliwatan sela-sela biwirna. Kurang ajar, luar biasa kurang ajar. Duma kalakai. Aing ngaku kana unggulan si Laing euy, kana kehebatan ilmu si Laing. Tapi aing cadu mundur. Yeuh, rasakeun aji pamungkas aing. Curelat deui harita Ki Birawa anu ngacurelat. Sedengkeun Duma kalakai anu tetep nangtung, tetep tenang harita. Bari neuteup seukeut ka mana gerakanana Ki Birawa dina waktu harita. Ki Birawa anu ngacurelat harita diteuteup ku Duma kalakai. Duma kalakai barang harita ningali Ki Birawa anu ngarah kana awakna. Panon anu memang geus dieusi ku tenaga jero, panon anu memang lir ibarat sorot panon anu ngandung tenaga anu rosa. Harita nuturkeun ka mana blesatna Ki Birawa. Aneh bin ajaib, barang diteuteup harita tina panon anu ngaluarkeun cahaya, lir ibarat cahaya setan anu beureum harita ngagulung kana awakna Ki Birawa. Birawa harita sabada harita ngajungkel ka tukang curalit geus teu bisa kumaha-kumaha deui. Plung awakna harita tengah geblug nangkuban sapada harita. Ki Birawa anu dina waktu harita geus teu inget di bumi alam. Untung lawana Duma kalakai anu masih kena mere ampunan ka Ki Birawa. Sararea harita muru ka Ki Birawa anak buahna anu memang dina waktu harita geus teu inget di bumi alam. Airet harita ngareret kalpoblah tadi anu nangtung nyaeta Duma kalakai. Duma kalakai geus eueuh dina tempatna. Duma kalakai teuing ka mana ini ta. Duma kalakai sakolebat sakiceup geus eueuh di eta tempatna.
Pala mitra kaum dangu sedayana. Sararea harita ngarasa bingung, sararea ngarasa heran. Hiji lalaki anu gagah, hiji pemuda anu gandang, anu ngaran dumak kalakai, anu sakolebat geus teu katingali deui teuing ka mana nyingkahna. Para warga anu ngarasa bingung tur keueung. Anak buahna Ki Birawa anu muru ka Ki Birawa anu geus teu inget di bumi alam. Harita ngarasa geumpeur sabab tetela Ki Birawa anu dianggapna gagah sakti tur bakal mampu ngelehkeun dumak kalakai. Justru sabalikna, Ki Birawa sigahna teh eueuhna naonan dihareupeun dumak kalakai. Sedengkeun dumak kalakai harita anu geus jauh nekeranan lantaran ngagunakeun aji kasaktena. Elmu buhun anu dipimilik warisan Aki Jarot. Tetela teu ngajadikeun dumak kalakai sombong. Sabab kumaha oge anu jadi guruna sakumaha oge anu jadi pupuhuna. Aki Jarot ngajarkeun ka dumak kalakai. Karena kahadean, karena kealusan, dimimiti ilmu buhun, nepikakeun ilmu-ilmu, agama, anu diajarkeun ku Aki Jarot. Anu ngejadikeun ngacilma dumak kalakai teh, hiji jalma anu memang sabar dina sagala rupa. Jurelat jeleng dumak kalakai harita. Anu nangtung mancuh tina tangtunganana. Neuteup seukeut kajauhna. Ningali panon poe anu beki lila beki luhur wae. Dumak kalakai anu leumpang. Tara aya eureun-eureuna dumak kalakai mah. Leumpang jeung leumpang wae. Teu katingali dahar, teu katingali nginumna dumak kalakai. Sasakali dumak kalakai lamun lapar. Kur ngaladang daunan atawa pupucukan anu sakira-kirana biasa didahar dipileuweungna. Lamun lapar dumak kalakai atanapi lamun haus dumak kalakai. Cukup neangan tangkal kalapa anu sakira-kira aya di pileuweungan atawa cai anu ngocor dina walungan. Teu ribet teu itu jeung ieuna sabab ku geus kabiasaan teh dumak kalakai moal aya nyari beuteung jeung sajabah. Dumak kalakai anu leumpang harita teu gancang atawa henteu laun. Mapai jalan satapak. Jog anyog kahiji pitempatan dumak kalakai nangtung mancuh dina tangtunganana. Buuk anu ririaban katebaku angin. Cing saha anu ningali dumak kalakai geus tangtu bakal ajrih nakaranan. Sorot panon dumak kalakai anu pinuh ku karisma. Sorot panon anu lir ibarat ngagetarkeun. Ngagetarkeun kana jajantung. Jajantung jalma anu pernah papanggihna. Ima jawara atawa laina. Anu tangtu bakal ngaruh. Bogaan hate anu ngageter lamun papangih jeung dumak kalakai. Dumak kalakai neuteup ka hiji pitempatan. Anu mana eta pitempatan teh memang asing keur manehanana sabab manehna kakara nyaho, kakara apal tur kakara nincak ka daerah dinya. Tangtuna sakabeh tatempatan manehna encan pernah nincak. Sabab salama di leuweung, salila di leuweung, dumak kalakai henteu pernah kaluar di leuweung. Ulin sapopoena jeung sato leuweung di antarana maung orai jeung sajabana. Inu leutik tapi kagano gedena, alut ka dumak kalakai. Dumak kalakai oge omongan-omonganana lir ibarat anu digugu ku sasatoan, lir ibarat anu ngarti kana naon omongan dumak kalakai. Dumak kalakai harita leumpang deui. Urat reret ka kenca ka katuhu. Nincak ka hiji pikampungan. Dumak kalakai oge harita ngajanteng. Sabab ceuk dumak kalakai ieu kampung teh eueuh bedana jeung di leuweung. Sabab eta kampung teh eueuh jalma saurang-urang acan. Imah menah rentul. Imah panggung tangtuna aya nu gede aya nu leutikna. Anu hateupna tangtuna lain tina kenteng lain tina itu. Di jaman harita dumak kalakai ningali hateup-hateup teh nyaeta na tina eurih atawa tina dahon atawa tina anu lain-lain.
kumakala kai lempang asup ke jero perkampungan. Jurilah cireng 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 cireng. Sawabara urang jalma anu make baju sing sarua beureum harita. Anu marake tergos. Ngepung ka dumakala kai anu keur lempang. Dumakala kai harita eureun. Tapi saeutik oge eueuh raut kaget eueuh raut hariwang atawa sieun jeung keungna. Arek ka mana si laing budak ngora? Wani-wanu asup ka imah ka tempat aing euy. Asup ka tempat aing ka kampung aing sarua jeung asup ka imah aing. Nah ilaing teu apal, ilaing teu nyaho. Ieu tempat teh tempat naon euy? Sahasia. Rek naon maksud jeung tujuan datang ka kampung kula? Duma kalakai anu nangtung mancuh dina kaayaan tenang. Teu gimir, teu sieun, teu keung. Harita neuteup seukeut ka eta jalma. Anu kurang leuwih aya limaan beureun eta teh. Ai ditanya kalah neuteup sia ka aing, dengekeun sia. Aing teh mangrupakeun karaman culabeureun. Karaman anu memang dipikasieun di mana-mana. Saha ngaran sia? Kula Duma Kalakai. Kula datang tiliweung teas. Dijajab ku angin. Antir tetepna leuweung. Ditungan ku meja. Itilaman ku jagat. Bangsat sia. Ditanya ngadon mangaong kawas kitu sia. Babaung deuleu. Jadi sia tenggalan Duma Kalakai. Kula Duma Kalakai. Datang tiliweung teas. Berarti ngaran sia teh Duma Kalakai. Tujuan ilaing datang ka ieu pitempatan rek naon euy? Leuwih ade sia kaluar ti kampung ieu samemeh ilaing cilaka. Aing yeuh nu alus hate. Moal arek karogala, moal arek kana naon asal sia ngagugu ka aing. Kaluar ti kampung ieu atawa ilaing modar ti kampung ieu. Lamun kula kudu modar. Kudu perlaya. Masalah keur kula. Kula Duma Kalakai. Alah. Sosokan jago sia di tempat aing sia kurang ajar. Barudak. Lain kalah mana lohok jika entong sia teh. Serang. Jalma anu limaan harita tingkara jelang bari nyebatkeun bedog mari nyabut bedogna masing-masing. Sat sat sat. Sakabehanana geus siap-siap pikeun ngarencah awakna Duma Kalakai anu keur nangtung mancuh dina tangtunganana. Jalma limaan anu make baju bareureum harita tur mararake tergos. Duma Kalakai anu tetep tenang harita teu ngidir, teu ngejat, teu itu teu ieuna, teu ngagayakeun gerakan naon-naon. Duma Kalakai anu nangtung mancuh dina tangtunganana. Yap. Curelat salah saurangna hari tengah curelat nyepetkeun pakarangna di belah katuhu
barengan tibalah kenca oge sarua harita. Ting srepet ting jeroelatna harita jalma anu nyebutkeun pakarang-pakarangna. Duma kalakai harita anu tetep mancuh dina tangtunganna. Duma kalakai anu ngagunakeun elmu buhuna tangtuna. Henteu gampang pikeun musuh-musuhna pikeun ngelehkeun duma kalakai. Duma kalakai kurtibang ngebutkeun leungeunna harita karasa aya angin anu ngandung hawa panas nguriringan kana awak duma kalakai. Atuh puguh nu tadi keuting gara jeleng teh harita lir ibarat anu kabawa ku angin anu muter lir ibarat angin puyuh nguriringan kana awakna duma kalakai. Sararea harita anu ngarasakeun kana ayaan eta munur ka tukang kajaba jalma nu duaan anu geus kagok ngagajreng harita rek ngarah kana awakna duma kalakai lir ibarat anu dipeclengkeun lir ibarat anu dibantingkeun ku eta sora angin atanapi ku angin anu muter nguriringan awak duma kalakai. Dua nana harita ngatingkolayang. Tingkalayang kurang leuwih aya kana 10 atawa 5 meterna harita tinggerebut pakarangna ngacleng ting ka mana. Sedengkeun anu tiluan deui ngarasa heran tur ngarasa bingung kunaon ieu jalma nu ngaran duma kalakai. Teu ngalakukeun naon tapi jelas ujug-ujug aya angin anu kacida pisan gedena nu ngahantem kana awak-awak babaturanana. Salah saurangna anu tadi nu dianggap meureun pamingpinna we eta tina karaman, harita langsung ngagajreng bari nangtung mancuh di hareupeun duma kalakai. Kurang ajar. Teteh lah geuningan sia teh ngabogaan aji ka sakti nu hebat euy. Aing anak buah nak Kibagol Soroh anu bakal ngancurkeun awak si Ayu. Hiap, jurilat eta si jalma. Jangkung badag ngajurilat tapi teu puguh jalma beungeut sabab make tergos. Harita nyerang ngagunakeun bedog anu katingali panjang tapi lain pedang. Kukukukuk eta bedog anu katingali naon teh ngaranna teh sinarna lantaran katojo ku sanon panon poe mentak serap kana panon anu ningalina. Tapi duma kalakai anu tetep nangtung mancu dina tangtunganna. Duma kalakai harita barang bedog eta kahareupeun manehanna ke bedog di tewak ku duma kalakai liwat tir ibarat newak lokrak anu memang dibaledogkeun ku budak leutik. Tangis kitu eta bedog harita teu bisa maju teu bisa mundur. Leungeun anu keur nyepengna harita oge ngegeter lir ibarat kena ku setrum anu kacida pisan kuat kana awakna. Kirepeng eta jalma ngakirepeng bari ngacreg ka tukang jiga bujur ucing dicolok boolna. Eta jalma ajret-ajretan lantaran tetela setrum anu kakeunaan tina awak dua kalakai teh kacida pisan kuatna sahingga eta jalma anu nyekel bedog oge bekal leupasna. Sedengkeun duma kalakai harita ngasongkeun bedog palebah perahna dibikeun ka jalma nu keur nangtung. Boro-boro teuing jalma nu keur nangtung anu geus beurang kasap petrum biup hayang namparan bedog nu puguhna mah harita sieun anu kacida pisan sieuna. Duma kalakai kurtiba imut ngagerenyu harita curelat. Duma kalakai ngacurelat ninggalkeun eta pitempatan. Sararea nu ngajanteng harita nu baris ningalikeun ka mana duma kalakai ngaleungitna. Sararea ngarasa bingung, sararea ngarasa keung. Pok salah saurangna harita mong. Kang, aduh, kumaha ieu, Kang? Aduh. Urang ngajar euy. Tetela si duma kalakai lain jalma sambarangan anu bakal bisa ngahalangan urang sagalayana dina ngalakuan pagawean euy. Dina ngaranyah ka kampung-kampung urang moal bisa bebas lamun emah aya si duma kalakai. Ieu kudu dilaporkeun euy ka Kibagol. Aduh, bener Kang. Kibagol Soroh pasti ieu mah ngimbangan kana ilmuna duma kalakai. Hayu ayeuna mah urang laporkeun ka Kibagol euy. Eta bring sararea ngabring. Pikeun ngalaporkeun ka Kibagol Soroh. Hiji pamingpin karaman di kampung Canar dina waktu harita. Kampung Canar mangrupakeun kampung karaman sakabehanna bangsat sakabehanna tukang ngarampok. Moal aya itu moal ieu di kampung eta mah moal aya rampok jeung itu ieu sabab pangeusina kabeh rampok teu awewe teu lalaki oge rampok. Ngabarogan ilmu silat ngabarogan aji kasakten anu hararebat ampir kabeh iwal ti budak leutik we nu henteu tembeureun. Pring sararea jalma anu limaan anu ingkeun anu nyekelan cangkeng lantaran tos dibebetea harita. Untung duma kalakai henteu kumaha-kumaha kur sebatas kitu we duma kalakai teh henteu nandasa atawa kumaha. Sanggeus nepi ka hiji imah anu kacida pisan gedena hiji panggung anu kacida pisan wewekna. Kasampak Kibagol anu kadi parencetan kudua wanoja harita teh. Dina pelebah tak-tak jeung bitisna. Memang kitu kalakuanna Kibagol.
Wanoja teh lain kur hiji atawa dua. Nah, leuwih ti sababar urang wanoja nu jelas eta wanoja teh mangrupakeun cenah mah pamajikanana. Aya oge panonja wanoja anu menang maling ti kampung-kampung anu barengan jeung karaman sawaktu karaman ngaranyah ka perkampungan. Ngaran Ki Bagol geus kasohor ka mana-mana jeung anak buahna teh deui di mana-mana teh aya we. Kajenting jauh anak buahna Ki Bagol soroh memang aya di mana-mana. Ki Bagol soroh hiji jalma anu pinuh ku pangaweruh. Hiji jago anu bisa disebutkeun pilih tanding. Ki Bagol soroh anu kasohor. Elmu panemuh jampe pamakena hiji raja karaman anu can pernah tarung anak terapi can pernah eleh dina tarungna. Barang ningali anak buahna anu aringkad-ingkedan anu ripuh tur anu pias. Ki Bagol soroh harita nitah asup kadua wanoja anu keur marencet menehna. Aya naon si laing make jeung aringkad-ingkedan kawas kitu isuk keneh euy. Jeung Ki Bagol soroh harita. Aduh. Aya nu asup ka desa urang. Aya nu asup Ki. Aya nu asup ka desa urang. Maksud sia teh saha nu asup ka desa urang euy? Jeung Ki Bagol soroh harita dina teuteupan anu beringas nagaraana. Hiji jalma nu ngakukeun ki Duma Kalakai cenah. Duma Kalakai. Saha Duma Kalakai? Ya kuring oge karenyaho Duma Kalakai teh. Hiji jajaka ngora anu memang buukna panjang ririaban katebak ku angin. Eta ngabogaan ilmu kasaktian anu hebat nakeranan Ki. Ka mana ayeuna jalmana? Pugunya eta sanggeus ngelekeun ngacorelat init deungit ilang tanpa karana Ki ti hareupeun kuring, lir ibarat setan anu keur kumalayang. Urang ngajar. Saha ngaranana Duma Kalakai? Duma Kalakai Ki. Tapi aneh setiap ngomong teh lir ibarat make make pupuh Ki. Pupuh. Nya. Make jeung wah pokona make kitu kuring Duma Kalakai cenah kitu. Datang ti leuweung teuis teuas cenah kitu. Ke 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 ke. Leuweung teuas ceuk sia. Leuweung teuas cenah Ki nyebutna teh. Sabaraha kali teh kitu we ngomongna teh. Saha sia teh? Kula Duma Kalakai cenah kitu. Ke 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 ke. Aing ngarasa aneh. Sakanyaho aing leuweung teuas teh eueuh lemur. Hiji pileuweungan anu pinuh ku sasatoan galak. Anu dianggap karamat ku sakampung eta anu deukeut ka leuweung karamat. Eueuh hiji ge jalma anu asup ka daerah pileuweungan eta. Saha-saha nu wani asup ka leuweung eta nu balik tinggal tangkorak atawa tinggal ngaran euy. Nu matak disebut karamat eta leuweung kacida pisan. Bahayana. Tapi eta ngaranana saha Duma Kalakai. Aing jadi bingung. Saha Duma Kalakai? Ka mana neangan Duma Kalakai? Duh, pami ka mana milariana mah kitu terang. Margi Duma Kalakai teh ku ngolebatna oge geus langsung leungit we jika setan kalaparan ceuk abi oge. Aram jada. Dimimiti ayeuna ilaing kudu hati-hati euy. Bejaan kasakabeh barudak-barudak kasakabeh jalma-jalma di kampung ieu ka kampung itu kudu silibeja. Kudu silibejaan. Sabab mah bener lamun eta jalma bener ngaranana Duma Kalakai hiji jawara. Tapi teu ngomongna naon eta jalma jawara teh. Henteu Ki. Kur kitu hungkul. Langsung we ngaleos manehna teh. Tapi ngaleos ge lain hartina sieun jiga nama. Aing ngarti euy. Dina hiji waktu aing kudu mangihan, kudu papangih jeung Ki Duma Kalakai. Aing Ki Bagol saroh. Jelas. Ki Bagol saroh moal arek mundur sasiku ngejat satu nyang beas euy, nu puguh aing kudu papangih jeung eta jalma nu ngaranana Duma Kalakai. Sabab Duma Kalakai lamun kumelenang keneh terus-terusan bakal ngaganggu engkengkena ka urang sakabeh. Karaman cula beureum geus jelas. Bakal kaganggu ku ayana Duma Kalakai.
kemunculan rumah kalaka dina waktu ayeuna geus jelas bakal jadi bibit rujit keur urang euy. Mohon ki. Tapi kedah ka mana milarianana? Hiji waktu aing bakal ngalalana. Isuk atawa pageto aing bakal turun ti gunung. Aing panasaran kanunggaran rumah kalaka ieu teh saha sebenarna. Sajroning aing ngalalana kagiatan ilaing dina ngaranyah ka padesaan ulah pati diayeuhkeun teuing euy. Kudu make jeda, kudu make perhitungan. Sabab ayeuna geus beuki loba wae kamunculan jawara-jawara anu araraneh datang ka kampung urang. Kampung urang kampung canar nu dianggap kampung biasa. Memang jelema teu nyaeun samangna we meureun ieu kampung teh kampung biasa we meureun. Beuki lila, beuki dieu ka bloki loba jawara-jawara anu ting kalayang. Dukaneangan naon. Ngan anu jelas beuki bahaya keur urang euy. Tapi lain hartina aing kudu muun. Aing kibarol saroh. Jelas. Kibagol soroh moal arek munur sasiku ngejat satunya yang beas cang hareupan jawara-jawara nu model karar itu patut euy. Jantan akite bade ngaralana we atuh. Aing kudu kaluar, kudu turun gunung aing. Intina aing kudu mangihan duma kalakai lantaran aing ngarasa kataji euy. Ngarasa katarik ngadenge pangarti duma kalakai anu ceuk silain bieu. Sabab nu ngabogaan ajian kawas kitu iwati jalma-jalma anu gagah sakti euy. Samacam aing. Aing kudu mangihan duma kalakai. Kibagol saroh. Anu boga niat. Arek neangan duma kalakai nyebutkeun arek turun gunung. Arantu tangtuna paniatan bogol saroh. Lain paniatan anu biasa. Sabab tiba heula ge bogol saroh. Taraka tarik ku jawar-jawara sakuma gagah tur saktina. Sabab cek angkeuhanana kibagol saroh. Jawara anu memang moal anu bisa ngelehkeun. Tapi duka kunaon barang ngadenge duma kalakai. Bagol soroh ngerasa penasaran. Sebab cek pikirna duma kalakai anu beda jeng nulain. Nulain lamun tarung jeng anak buahna, lamun menang anak buahna nepi karipuh. Tapi ngadenge duma kalakai anu kagagahanana hebat. Henteu kudu ngalawan, henteu kudu metakeun tanaga anu kuat. Tapi anak buahna bisa ngagaloler. Tur duma kalakai oge kalakai init ninggalkeun anak buah manehanana. Eta nu jadi panasaran Ki Bagol Soroh. Ki Bagol Soroh anu diuk harita. Beri neuteup ka hareup pikiran aku malayang. Ingat kana sababaraha puluh tahun ka tukang. Ingat kana waktu-waktu manehanana keur bujangan. Waktu-waktu manehanana keur ngarah elmu. Manehna bogoh ka salah sahiji jalma. Hiji wanoja anu dianggap geulis dina waktu harita. Manehna anu waktu dina harita manehna keur diajar elmu sapaguron jeung hiji lalaki anu ayeuna geus perlaya. Rengap Ki Bagol Soroh harita ngarengap panjang. Mariati. Aing inget ka si Mariati. Hampura akang Mariati. Anu geus nandasa anjeun sakalian jeung salaki anjeun. Mangrupakeun adi sapaguron kula. Kula geus nyeun licik ka salaki anjeun. Geus maehan ku jalan licik. Nerapkeun racun. Sabab lamun aing tarung jeung adi aing sapaguron aing nu tangtuna. Sanajan dina aing meunangna tangtu kudu boga waktu anu lilap. Deuih lamun téma Nyi Mariati mantuan tarungna anu jelas-jelas. Aing moal mampu lamun dihurup kuduaan salaki jeung pamajikan. Sabab aing ni apal tur ngarti.
salaki jeung pamajikan eta anu ngabogaan ajian anu kacida pisan hebat. Tetel. Dina waktu puluhan tahun katukang atawa welasan tahun katukang, Ki Bagol pernah maboga masalah jeung hiji lalaki anu mangrupakeun adi sapaguron manehanana. Anu memang Bagol saroh mikaresep ka Nyi Mariati, salah sahiji batur sapagurona anu tetela dikawin kuna jadi adi sapagurona. Ki Bagol nyeun kasarekalan ngaracun salaki jeung pamajikan nepi ka perlayana di salah sahiji tempat. Sedengkeun Ki Bagol inget ka hiji lalaki, ka hiji orok dina waktu harita nu ditinggalkeun ku manehanna lain diurus. Mariati, kula ngarasa kaduh. Nepi ka ayeuna kula teu bisa nemangihan orok anjeun. Aing nu bodo, kunaon orokna Mariati? Anu jenis kelamina dina waktu harita jika nama lalaki. Kunaon aing teu ngukut? Kunaon aing teu melihara orokna si Mariati? Itung-itung nepus dosa aing ka si Mariati. Cek Ki Bagol soroh baringa-ringa panjang. Ki Bagol soroh ngarasa kaduhung tur hanyelu. Jelas-jelas ngarasa kaduhung jeung hanyelu. Awewe anu dipika bogohna tetela geus dikawin kuna jadi adi. Anu sok padahal Ki Bagol soroh kacida pisan bogohna kanu ngaran Nyi Mariati. Tapi tetela Ki Mariati teh leuwih ti heula bobogohan jeung hiji lalaki. Tur nepi ka dikawinkeunana ku guru manehanna. Bantukna Ki Bagol soroh kalap. Salaki jeung pamajikan diracun. Guru na oge dipaehan dina waktu keur sare ku Ki Bagol. Ki Bagol harita meureupkeun leungeuna. Nu saterusna ngusap kana beungeutna. Ngarasa diri na boga dosa kanu jadi guru, oge kanu jadi adi sapagurona dua nana Nyi Mariati jeung jadi salaki. Para mitra kaum dangu sadaya, kacaturkeun di hiji tempat. Duma kalakai anu keur diuk harita dina hanapeun tangkal lantaran kaayaan anu panas nakeranan. Duma kalakai anu neuteup kajauhna gunung-gunung anu dibuntel ku pedut. Tangkalan anu hejo ngemplok matak endah katingalina ti kajauhan. Duma kalakai harita neuteup bari ruat teret ka kenca ka katuhu. Di luhureun duma kalakai manuk meni recet nakeranan jiga nu ngabagiakeun datangna duma kalakai. Dimimiti manuk gagak aya dina eta tangkal bari ngadaharan bubuahanana anu dieunteupan ku para manuk. Manuk gagak anu warna hideung harita anu disada ngelak bari neuteup ka duma kalakai dina waktu harita. Bangun ajrih nakeranan ka duma kalakai. Sedengkeun duma kalakai anu keur neuteup ka eta manuk
harita kur tiba imut ngagerenyu. Duma kalakain terus natangtu ngagupayan eta manuk kalayang eta manuk harita ngalayang celek entrep dina pigelang leungeun duma kalakai si anu geus disiap. Duma kalakai anu neuteup ka eta manuk gagak anu warna hideung meni meles nakaranan terus semua herang. Pok duma kalakai harita ngomong. Gagak rimang. Anjeun milu jengkulanya. Sebab kula eueuh batur ngomong. Manuk gagak teh sigah anu ngarti. Kana naon ucapan duma kalakai. Ningali respon eta manuk duma kalakai keur tiba imut ngagelinyu. Nu saterusna duma kalakai ngagibengkeun leungeuna kalayang manuk harita ngalayang pindah tempat harita kana tak-takna duma kalakai. Nu saterusna duma kalakai harita ngalengkahkeun sukuna dina kayaan panas duma kalakai harita leumpang. Manuk gagak anu terus milu we ka duma kalakai nyeng celek dina tak-takna. Sasakali eta manuk teh ngalayang nyamer naon anu katingalina simeut jeung sajabana. Duma kalakai ngarasa aya batur imut we ngagelenyu bari leumpang harita duma kalakai. Jog anyog ka hiji tempat duma kalakai harita katarik ningali cai anu herang. Eta tempat teh mangrupakeun walungan teu sabar gede. Sanajan eta walungan cayina meni herang nekeranan, tapi deet eta walungan teh. Duma kalakai harita cub ancrub kana eta walungan. Saterusna duma kalakai kokocok si banyo dina eta walungan. Walungan anu kacida pisan gedena. Tur endah katempona yeuh. Ngembat rungka rengkol kadituna. Bagja. Aing bisa leumpang tur meunang pangalaman nepi ka ieu daerah. Sanajan jauh kaditu ka dieu, tapi aing ngarasa we aya balad aing di dieu. Ceuk duma kalakai harita baru rateret katingali sisi-sisi dina tangkal-tangkal manuk. Anu lainna harita disararada. Jika nu ngabagiakeun datangna duma kalakai hiji pamimpin sasatoan cek manehna mamberen. Hiji raja keur sasatoan manehna. Duma kalakai anu memang nyaho tur apal bahasa sasatoan oge sasatoan ngarti kana bahasa duma kalakai. Monyet tingkan tayang ti mimiti monyet leutik minyet gede na harita. Duma kalakai harita pok ngomong ditujukeun ka para monyet anu keur baris harita dina tatangkalan darariuk teu moyeg ngadengekeun naon anu jadi omongan duma kalakai. Hei anjeun monyet. Maknya kula datang ka ditu dibagiakeun. Kula lapar yeuh. Kula lapar pangneangkeun we. Sakalian kula dahar sebab kurang teu apal leuweung ieu teh di mana tempat dahar. Para monyet harita tinggal ajang paburu-buru siga nu ngarti we kana naon anu diucapkeun ku duma kalakai. Anu heuleut sabaraha waktu eta monyet ngabring bari mawa dahareun naon wae anu dibawa ku manehanna. Di antarana dahareun-dahareun leuweung anu geus biasa sok aya teh. Bangsa cau nu kararitu anu memang teu dipelak jadi sorangan anu tangtuna dibawa ku bangsa sasatoan we eta leuweung. Rupa-rupa bubuahan tinu ngeunah nepi ka nu biasa eta bubuahan aya. Duma kalakai harita imut ngagelenyu bari ngusap ka salah saurangna monyet panggedena. Eta monyet anu diusap harita siga anu keprok nakaranan atur atoh bari nyengol anak buahna anu lainna nepi ka ngajungkal ngajurali. Leka na sakituna. Duma kalakai harita ku tiba imut we ningali kalakuan-kalakuan monyet anu kawas kitu ngadengong
nungguan dunga kalakai anu barang dahar. Sanggeus beres dumak kalakai harita barang dahar eta barang bubuahan sakabehna dibikeun ka eta monyet. Ku cara ngomong we dumak kalakai mah diengkopkeun atuh bereyak eta monyet teh parebut aya nu silit tejeh sagala rupa. Dumak kalakai keur tiba seuri imut ngagerenyung we ningal kalakuan sasatoan anu kawas kitu. Sedangkeun gagak rimang anu nang atanapi anu nyengcle we teu jauh tina awakna dumak kalakai. Harita ningalikeun tingkah-tingkah sasatoan anu lainna di antara monyet nu keur parebut hakaneun nepi ka lila-lila eta bahkaneun anu numpuk teh meunang ngalamonyehanna sorangan beak kumarehanna sorangan deui. Da kur dumak kalakai mah kur tibah ngadahar buah nu sakira-kira na awet nepi ka beurang. Sanggeus kitu dumak kalakai oge pamitan ka sakabeh sasatoan waya dirinya lantaran manehna rek neruskeun lalampahanna. Ka sakabeh sasatoan waya di dieu jaga diri anjeun. Kula arek miang neruskeun lalampahan kula. Gagak rimang hayu urang mangkat di jeung kula. Gagak rimang harita disada bari ungkak-ungkelkan sirahna kalayang gagak rimang harita ngalayang kana tak-takna. Duma kalakai, sedengkeun monyet harita kurtibah maralohok, bangun anu sedih rek ditinggalkeun ku duma kalakai. Tapi teu bisa kumaha, habitat manehna memang di dinya. Paralik deui tinggara jelang beuki ERW di leuweung teh harita. Sedengkeun duma kalakai kurtiba imut ngagarenyu ningali sasatoan diri ibarat baladna manehna anu pribadi we. Bekirila dumak kalakai beki jauh sasatuan oge geus teu pati kadenge deui. Samalah sasatuan teh aya nu nuturkeun nepi kana tangkal nu pangahirna anu jauh ka ditu ka dieu eta tangkal. Dumak kalakai terus nuturkeun jalan satapak anu barala. Lantaran eta jalan teh geus yakin jarang ka sorang ku manusa, sakali ka sorang ku manusa paling oge anu rek moro jeung itu jeung ieuna. Piparagieun jalma-jalma anu kitu. Tegung silila dumak kalakai jog anyog ka hiji perkampungan. Eta perkampungan teh katingali rame nakranan, budak leutik ting aracle, lulumpatan ucing-ucingan jeung para baladna. Sedengkeun inung bapana katingali anu darariuk dina golodog nakranan imah nu teu sabara-bara dag we. Kur ala kadarna eta imah teh bilik, golodog, palupuh. Jeung hateupna jelas anu tina eurih. Geus kailaharan di kampung-kampung di desa-desa dina waktu zaman harita langka imah anu model zaman ayeuna ala kadarna we boga imah. Ngaliwatna dumak kalakai ka eta kampung loba jalma nu aneh-aneh. Nu bingung anu sieun sabab lain sakali dua kali jawara anu model tangtungan dumak kalakai ngaliwat ka kampung ieu. Loloba nama jawara-jawara anu memang teu bisa diajak damai. Barang lumantungna harita dumak kalakai ngaliwat ka eta kampung loba jalma nu ararasup ka jero imah budak-budak harita dicarokot kudu jadi bapa jeung indungna. Lantaran ngarasa sieun sabab dianggapna dumak kalakai teh sarua jeung jawara-jawara anu datang ka kampung ita ngadon nandasa jeung sajabana nembongkeun ka jagoanana bari jeung karahayat ka masyarakat anu teu ngarti karena ilmu bela diri. Para mitra kaum dangu sadayana. Duma kalakai ningali kajadian kawas kitu harita ngahuleng bari nangtung mancuh di tengah lemur. Jalma-jalma budak leutik anu keur arulin oge harita dak dumadak ngarilas dicokot dibawa kuna jadi inung tur bapana. Panto-panto ditutupkeun sakabehanana. Aneh. Kunaon ieu jalma sigah anu boga kasieun di kampung ieu. Aya naon sabenerna? Ningali aing diri ibarat ningali jalma anu jahat.
Nah sebenarnya kampung ieu pernah didatangan ku para jalma-jalma anu jahat. Sehingga ningali aing teh nepi ka kalalabur. Barudak-barudak nu tadi keur loba di dieu. Anu arulin salisirian jeung palabaturna ayeuna geus eueuh. Dicokot dibawa kudu jadi indung bapana. Nah aya naon sebenarnya? Kasaha aing nanya. Aya naon sabenerna? Duma kalakai harita anu nangtung mancuh dina tangtunganan. Bari urang teret ka kenca ka katuhu tapi da eueuh tanyakeuneun hiji oge panto kabeh dikonci dina nanyakeun oge tangtu jalma moal arek kaluar. Sieun we nu aya anyar pinanggih jelema nanya. Duma kalakai oge harita leumpang lalawunan. Bari jeung teu puguh ka mana tujuan manehanana. Sabab di kampung eta asing keur manehanana, kakara keur manehanana, teu apal ka kelenca ka katuhuna. Teu apal ka kaler ka kidulna. Nu hantukna nuturkeun jalan anu ngabulungbung di eta kampung, anu kenca katuhuna imah anu rentu. Sanggeus nepi ka salah sahiji tempat duma kalakai harita. Eureun ningali ka salah sahiji tempat anu memang rame katingalina. Duma kalakai harita kerung sabab saumurna kakara ningali jalma anu darariuk tur mani ramah tur rame ngararobrol jeung para baturna. Ah aing kudu nanyakeun na ieu teh tempat naon jalma-jalma nari darariuk leuwih ti dimaan. Nah aing mun nyampeurkeun mah kaganggu kitu. Cek duma kalakai lamun cek urang mah meureun eta teh warung nu aya di kampung eta. Ngan duma kalakai timiti lahir nepi ka duma kalakai kaluar ti leuweung teuas. Duma kalakai can pernah ningali warung, can pernah ningali pasar. Can pernah ningali duit, can pernah ningali naon. Estuning cuma naon teh? Duma kalakai teu ngarti kana urusan duniawi di luar disaluareun leuweung teuas. Duma kalakai harita leumpang nyampeurkeun ka eta warung. Samemeh uluk salam duma kalakai harita nitenan kaayaan di eta warung. Sagala dahareun aya ngan duma kalakai mah teu nyaho naha dahareun eta teh. Dahareun manusa atawa dahareun lain. Sababna sanajan duma kalakai sarua manusa encan pernah saumurna ngadahar kadaharan kitu. Paling banter kadaharanna teh nya eta sampeu anu aya di leuweung anu meunang nyabut lainang melak. Aki Jarot anu teu pernah ngajarkeun bangsa dahareun-dahareun nu kararitu. Da ku eueuh saya aya we dahareun di leuweung. Sampeu aya, cau aya, kalapa aya. Itu jeung ieuna bubuahan sagala rupa aya. Tapi ari ningali ka pilemuran kawas dahareun gorengan ah sagala rupa we. Tuma kalakai lieur beingung naon eta teh dahareun atawa lain. Jalma-jalma anu ningali ka duma kalakai ngarasa heran sabab duma kalakai kurtibah molohok nangtung ningalikeun ka eta pilemuran atawa napi ka eta tempat dagangan. Sawareh mah anu ngarasa sieun ku duma kalakai anu teu ngomong sakemek oge. Tapi aya hiji bapa-bapa harita anu ningali ka duma kalakai anu nangtung barungan anu semu bingung. Punten Ujang, bade ka warung mangga atuh, calik di dieu, jeuk bapa-bapa harita. Duma kalakai harita imut ngagelenyuk. Saterusna nyampeurkeun. Assalamualaikum. Waalaikumsalam, mangga Ujang mangga. Gek duma kalakai harita diuk. Tapi kursa diuk-diukna duma kalakai teu pesen itu, teu pesen ieu sabab manehna bingung kudu pesen naon teu ngarti duit oge teu boga duma kalakai naon aya duit can nyaho manehna duit. Pok tukang warung harita nu neuteup ka duma kalakai harita ngomong eta warung tukang warung teh ibu-ibu. Bade tuang Ujang. Tuang. Mohon ye sanguna masih kene panas da ye. Rencang nage masih kene iya nagra.
Dumakalaka ya harita bingung. Ningali kana naon anu dituduhkeun harita ku si emak. Naon teh? Ieu teh sangu, Jang. Sareng rencangna pade moal. Punten. Teu terang abdi mah. Ceuk dumakalaka ya harita bari cengkat deui, sabab ngarasa ari asing. Tapi ingat dumakalaka ya tarek tumanya. Nu kabeneran harita bapa-bapa gek yuk deui. Punten abdi bari tumaros, Pak. Bade tumaros naon ka Mamang Ujang? Sapertosna jalmi-jalmi di ieu pitempatan teh. Ningali abdi kunaon? Bangun anu sieun jeung keung. Aya naon saleresna di kampung ieu teh? Aduh. Ari Ujang teh saha atuh nami teh punten bapa naros kitunya kawit karang pamidangan oge di mana sareng bade naon maksadna atuh kalangkung ka paling dieu kula dumakalakai sumuhun kawit urang teh di mana karang pamidangan teh di leuweung anu tebi anu namina leuweung teuas. Leuweung teuas. Sararea ting carileung. Sabab manehna geus apal ngadenge aya leuweung teuas mancan apal hungkul teh tempatna di mana? Kaayaanana di mana tempatna anu ngaranna leuweung teuas? Duma kalaka aya harita neuteup ka sararea nu aya di dinya. Punten bari naroskeun saleresna aya naon di kampung ieu teh, Pak? Punten Ujang. Bapak teh rada keung ari nyarioskeun kajadian-kajadian di kampung ieu teh. Margi kajadian di kampung ieu teh saleresna nyangkut kana nyawa jalmi-jalmi nu di dieu, Jang. Cuma kalakai harita kerung lantaran teu ngarti naon anu disebutkeun nu diomongkeun ku eta jalma nu hareupeun manehna. Maksud bapak naon? Maksud bapak teh. Cuk si bapak bari culang cileung harita ka kenca ka kaduh ka katuh. Sedengkeun warga-warga nu lain harita meni jempling nakaranan. Eueuh nu wani ngomong mantuan si bapak nu keur ngomong. Abdi dumakalakai. Mangga. Aya naon? Teu kongsi teu kenging sieun. Tanggal waler dina aya naon-naonna. Pugu Jang di kampung ieu teh sok aya jalmi anu ka dieu tapi sanes karaman atanapi naon hiji jalmi anu ngabogaan kaanehan anu dicanakan ku urang dieu teh ka urang dieu teh mangrupakeun wanoja sareng barudak leutik nu mantak. Di kampung ieu teh tos katingali teu aya wanojaan. Murang kalih oge. Paling sa kedik di dieu teh. Wanoja sareng murang kalih. Sumuhun. Kantos kajantenan tilu wanoja harita teh leungit di kampung ieu teh dugi ka ayeuna ge teu acan kapenak tos lami tos po hilap we. Tapi memang kajadianana ge tos lami. Anyar-anyar keneh. Aya dua murang kalih anu leungit duka kusaha nama duka ti mana nama duka saha anu malingna ngan anu jelas urang dieu teh ngaraos sieun Jang mantak pami aya nu ngulampreng teh murang kalih gabah teh diamankeun aranjeuna oge sok ngararingkeb kajaba pameget-pamegetna we nu sok kulampreng-kulampreng teh istrina mah teu aya nu wantunan kaluar ieu bade kolot bade ngora oge komode pira lagi ai murang kali atanapi parawan mah teu aya nu ngulampreng samali parawan-parawan mah tos seueur nu diiyangkeun seueur nu di alihkeun ka tempat-tempat anu sanes ka wargina ka uana ka mitah ka sagamana we kitu ngamankeun daripada dipaok kinten-kinten terang saha jalmina nya eta jalmina mah teu aya teu terang. Tapi
kadieuna teh sok kadang-kadang deui. Henteu saban poe, henteu saban bulan. Kadang kadieu, kadang henteu. Tapi lamun kaparangan kadieu, waduh. Tapi sanes karaman. Sanes. Tapi aya saur jawara mah memang nu kantos kadieu teh, eta teh mangrupakeun hiji jalmi anu memang ngagaduhan ilmu sihir saurna. Oh, gitu. Para mitra kaum dangu sadayana. Duma kalakai ungut-ungutan ngarti kana naon? Anu kajadian dia tapi tempatan. Ngantukna duma kalakai oge harita cengkat. Punten atuh, abdi tos ngaganggu, Pak. Bade ieu heula atuh, naon kopi atawa napi tuang ayo, Ujang? Apunten, Pak. Abdi bade angkat deui ceuk dumakalakai harita teu katarik sabab teu ngarti jeung teu beuki we keur manehna mah asing dahareun kitu teh. Punten Pak, abdi bade angkat heula. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dumakalakai harita ngalengkahkeun sukuna saterusna notolkeun inuk sukuna. Les cirim tuma kalakai harita ngiles ilang tanpa karana. Jalma di kampung eta jelas harita tinggurubu greuas. Sabab duma kalakai geus teu katingali di jirimna leungit ilang tanpa karana. Duma kalakai anu ngaleungit di eta kampung jadi pertanyaan keur sararea. Ya Allah, saha tuh teteh sangaranna cenah? Ngaranna mah duma kalakai cenah. Asalna teh leuweung teuas. Ke leuweung teuas teh kapalan leuweung karamat. Moal kitu. Ceuk warga urang dinya sararea parina raga burigi dig. Pajarkeun teh duma kalakai makhluk lain manusia. Sabab lamun makhluk manusia mah piraku. Teu ngarti jeung teu nyaho naon anu aya dina meja ngabarak. Ditawaran dahar oge embung. Petua kampung. Nah, jalmi teh saanehna karananya. Eta teh mere ditawisan tuang geuningan alimen. Mangkana nu bingung teu ngartoseun. Nya puguh oge. Moal kitu jalma jadi-jadian mah. Duh, beki keueung wae euy. Ampi-ampihkeun barudak kade yeuh, ulah wae kalaluar ti imah kitu. Sabab aya kajadian nu aneh yeuh. Piraku jalma sakolebat bieu di dieu geus ngaleungit deui. Sangkaan urang dinya duma kalakai teh lain jelema. Sabab kahiji duma kalakai anu datang ujug-ujug datang ka dinya. Nu kadua-dua na init ngaleungit teu kanyahoan. Atuh puguh deui anu lainna nyaetana. Duma kalakai lamun teh mah jelema kunaon teu ngarti kana dahareun anu ngabarak di dinya. Jelas duma kalakai mah ngarti. Sabab aki jarot tisaprak ngukut duma kalakai nepi ka dewasa. Umur geus gede. Duma kalakai teu pernah dikenalkeun kana karar itu patut. Teu dikenalkeun kana sangu, teu dikenalkeun kana dahareun-dahareun ti pilmuran. Utangtuna we keur duma kalakai asing jeung ngarasa teu ngarti naon eta nu aya dina ngabarak dina meja. Sedengkeun duma kalakai anu ngaleungit harita eureun di salah sahiji tempat. Duma kalakai anu nangtung mancuh ningali kana eta kampung di salah sahiji pasir anu mana duma kalakai eureun di eta pasir anu teu jauh ti kampung eta. Barangkeur kitu memang waktosna nu kabujang seep. Mitra-mitra, sag atuh urang tuna heula nya enjing urang diteraskeun deui.